Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Ayyuhan nas ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin kaum muslimin anu mulia, ieu pangaosan teh diwangun ku maksud mopoyankeun tawi syukur kanu Maha Suci, syukur wireh Kang Raka Mang Haji Mahmud Hidayat sakulawargi pinanggih sareng kanikmatan ti Rabbul Alamin anu moal kaetang seueurna. Urang sebut bae ieu pengajian teh syukuran. Karena syukur teh hampir rata-rata di antara kaum muslimin nyaho ngaran teu wauh rupa. Teu saeutik jalmi nu maksudna rek syukuran tapi dina praktekna mah pinuh ku kakufuran. Sari bungkusna gudang garam ngan eusina sisig. Kusabab kitu widian simkuring rek ngagariskeun syukur. Ngan moal jelas ieu syukur lamun teu sakaligus dibahas masalah kufur. Tapi lamun dibahas dua-duana nyaepkeun waktos. Ulah benu dina ieu kasempetan mah simkuring rek nyaritakeun syukur we wungkul. Kufurna mah engke sugan aya kasempetan Mang Haji Mahmud ngondang deui. Disaeutik-saeutik ngajina ngarah mineng. Upami urang nyinggung masalah syukur sakurang-kurangna aya 3 pertanyaan. Lamun teu leuwih. Nu kahiji saha anu kudu syukur? Nu kadua kasaha kudu syukuran? Nu katilu naon sababna make kudu syukur? Tambah we hiji nu kaopat kudu kumaha carana syukur. Urang waler hiji-hiji. Saha anu kudu syukur? Waleranana ponok pisan manusa. Bongan manusa ditempatkeun ku Allah makhluk nupang mulyana. Sadayana makhluk Allah umereb ka Rabbul Alamin ngalaksanakeun syukur, tapi nu kudu jadi kokojo syukuran teh manusa. Manusa nu mana nu kaya jeung nu miskin tanpa kecuali. Catet tah engke bahas. Lamun tos kawaler yen manusa kudu syukuran, timbul pertanyaan nu kadua. Kasaha manusa kudu syukuran? Waleranana oge pondok ka Allah jeung ka manusa. Salaresna mah di mana manusa syukuran ka Allah, pasti eta teh syukuran ka manusa. Tapi dina pelaksanaanna mah urang beda-beda bae ngarah teu pabaliut elmuna. Syukuran teh ka Allah jeung ka manusa. Timul patarosan anu katilu, naon sababna make kudu syukuran manusa ka Allah? Jawabanana oge pondok, sabab dititah ku Allah. Walaqad ataina Luqmanal hikmata anishkur lillah. Ratusan ayat Quran nu nitah syukur. Di antawisna surat Luqman. Malah diteruskeun deui ku ayat nu sejena, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah nu geus ngalahirkeun aranjeun kabeh teh. Lain bijil ti beulah batu tapi min butuni ummahatikum. Tina guha garba ibuna.
malah anjeun teh adu belajar cek Allah inung anjeun wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin adu belajar awewe teh ngandung anjeun 8 bulan lilana untung sim kuring teu ditakdirkeun jadi awewe hese nangtung hese diuk wahnan ala wahnin borosot lahir ke alam dunia ngonang koceak dengek indung bapana bijil cikaringet sabulu-bulu gubrak di alam dunia wapisoluhu fi amaini cipinarep ibuna disadap lain sakedeung 2 tahun lilana tadina ayatmu tadi disebutkan wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'alakumus sam'a dijieun ku Allah ceuli pangdang wal absara dijieun ku Allah panempo wal afidah dijieun ku Allah hate la'allakum tashkurun ratusan ayat dina Quran nu nganjurkeun syukuran manusia ka Allah jeung ka manusia deui cek Allah teh tungtungna anishkurli syukuran maneh ka kami wali walidaik jeung ka indung bapa maneh ebrek capeunana baheula partarasan salajengna lamun syukur dititah ku Allah naha Allah teh loba teuing panitahna da kitu jelema mah cerewen kade ulah kieu abdi syukuran teh ngarah di buruhan ulah loba ngarah dina ibadahna naha anjeun make syukur dititah ku Allah naha anjeun make nurut ka Allah sabab dunungan kuring bujangna kitu ngawalerna teh naha Allah teh loba teuing panitahna meujeuhna dan nubogana nu mata kuring mambung dititah ku Allah teh gampang geura nyingkah ulah aya dina jagat anuna sakitu da babari ari cicing di jagat kagungan Allah betah kabina-bina usum dititah hunu bogana kalahka ngabenyengan sering kusim kuring disangungkeun model kaum ibu baheula barang penta mah biasa istri mah ti baheula ti pikayeuna ge ka salaki wajar normal teh ari menta ka salaki usum salaki nitah kalahka ngabenyengan muncek Allah tepek cicing di jagat nu kami mah menta saeutik lain keur kami keur maneh we ulah poho ka kami Allah mah tong pipilun ngatur kumaha kuring we mere duitna we Allah mah pan kitu lin wangsul deui pangna umat manusia kudu syukuran sabab dititah pangna nurut sabab Allah dundungan urang cicing di jagat kagungan anjeunna meujeuhna we dan nitahna ge lain keur kauntungan Allah tapi keur kauntungan urang sorangan wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi manusia getol syukuran teh lain keur kauntungan Allah da Allah mah beunghar tapi keur kauntungan awakna sorangan manusia syukur Allah teu untung manusia kufur Allah teu rugi sabab Allah mah sugih sakitu da pokokna mah pertanyaan tadi kaum muslimin anu mulia manusia mah sok nurut kana panitah lamun temong buruhna lamun dititah teh kaleke we can puguh buruhna mah da putri ibu ge istri nu geulis teh mun aya lalaki nu dek nanyaan terapati kabita can puguh gaweana mah atau duitna can ngarunggunu eta teh watak manusia kitu boro-boro dititah ku manusia deui dititah ku Allah lamun teu katempo buruhna tara gancang daek nu matak Allah sok nemong-nemong buruh ngan kade manusia di mana ibadah jeung kumaula ka Allah ulah nyaranekeun kana buruh dititah we anapun muruhan jeung teu eta mah urusan Allah sumuhunna naon untungna lamun abdi nurut ka Allah make kudu syukur segala Allah janji wa in ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum pihartieun bebas nama munseg manusia ngalaksanakeun parentah Allah tegasna syukur teh ulah leutik ati Allah nyadiakeun buruh teh ganjaran sumun da pangeran mah di mana muruhan teh jaga di akhirat kaliru Allah mah di mana muruhan
tara timpang salilana saimbang muruhanana teh double hiji kontan dua dianyuk nu kontan di alam dunia nu dianyuk di akhirat jaga ulah boga sangka ganjaran ti Allah teu dibikeun di alam dunia seur nu dibikeun di alam dunia. Hadirin kaum muslimin anu mulya mun seug parantos uninga landasan syukur teh dititah ku Allah jelema bakal nanyakeun naon untungna lamun abdi syukur untungna teh awakna sorangan sabab Allah nyadiakeun buruh ari Allah muruhan salilana double hiji kontan dua dianyuk nu kontan di alam dunya nu dianyuk di akhirat jaga nu matak dikontankeun sawareh buruh ti Allah di alam dunya teh ngajenan kana watak manusia bongan manusia mah sok deukeut deuleu dicawiskeun akhirat sekian ratus tingkat imahna 5 km keur sorangan ceuk manusia kumaha tinimang imah 1 kilometer legana di akhirat mending di alam dunya we 6 kali 8 kusabab kitu hikmatna ku Allah dibikeun buruh ti kami teh dibikeun di dunya sawareh gegedena dianjuk di akhirat jaga pertarosan anu salajengna mangalah Pagojali abdi bade syukuran ka Allah namun nu janten persoalan kumaha carana abdi ngalaksanakeun syukur tadi dia nu rada panjang nama jeung seueur ti kosewan teh jalmi teh di dinya da ari syukuran mah pada hayang sararea ge ngan dina ngalaksanakeunana pabaliut jeung kakufuran kawajiban kiai merek kejelasan supaya jelema nu geus hayangeun syukur teh aya dina garis nu samistina. Sumuhunlah buru-buru kedah kumaha carana abdi syukur. Hadirin kaum muslimin anu mulia, dina ngalaksanakeunana syukuran teh dibagi dua ukuran. Aya ukuran ponok, aya ukuran panjang. Ponok sote ngalakukeunana da eusina mah teh aya nu ponok. Mun dina baju mah pan baju ge dua ukuran, rok teh aya rok panjang disebut long dress. Nu nyapuan jalan teh geuning seueur ari. Randa ngalangkung sore-sore teh. Malah di mana jalan bala ka palurah tong disapuan awewe sina ngaliwat kadinya kabeh bersih jalan teh. Aya ukuran ponok. Ukuran mini teh rok nu katingali palangkakan mini teh. Budak umur 3 tahun geuningan. Kade ulah lepat sangka ponok sote lain ponok goreng burukna jeung goreng gawena tapi ponok dina ngalaksanakeunana ku basa santri mah disebut syukuran ku ucapan syukuran ku pagawean tanu disebut ukuran ponok teh nu ku ucapan ceuk ahli tafsir di mana manusia papangih jeung kanikmatan teh cepat ulah nunggu ditegor ku Allah bijilkeun tina hate nu tulus ikhlas puji Allah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sahenteu-henteuna ucapkeun alhamdulillah insyaallah dina pelebah ngucapkeun alhamdulillah wae mah teu kedah dipapatahan rata-rata kaum muslimin getol malah komo bulan puasa mah pandaharna dirapelkeun magrib teh di mana wareg teuing eureuleu teu rab pan sok bijil alhamdulillah teh leung alhamdulillah datara bijil alhamdulillah tadi teterap mah nu mata kusim guring dia doakeun sing mineng we terapna dina pelebah ngucapkeun alhamdulillah ge da teu saeutik deui omeaneun loba pisan jelema nu nyangka marukan alhamdulillah teh nuhun marukanna teh pan ari nganyuk teu meunang kaditu ka dieu terus aya nu mere pan alhamdulillah lagi mani panjang alhamdulillah pan kitu malah lamun ditanya ku batur teh meunang unyak anyuk teh abdi mah mani alhamdulillah pisan jeung ditambah ku pisan segala marukan alhamdulillah teh nuhun lain nuhun alhamdulillah ngawangsulkeun sagala puji kanu kagunganana nun Gusti cacak jisim abdi lain jelema pujieun lain jelema bager nukang nongong hirup karobul alamin tapi masih keneh diajenan dihargaan kuno maha rahman jeung rahim sagala puji kagungan Allah. Alhamdulillah ge syukuran tinimang jelema anu boga sangka marukan syukuran teh mere dahareun
Da teh saeutik ngagijeleg kadinya. Lamun aya nu kawin can hajat kira hanya euy rek syukuranana, marukan kawin teh lain syukuran. Lamun aya nu dek init ka Mekah teu ngonang baraya jeung tatangga, nah hanya euy cacak dek ka Mekah can syukuran euy can mere tumpeng. Balik di Mekah can ngonang baraya, nah euy teh syukuran. Anggeus imah teu mere dahar, nah euy teh syukuran. Cager gering teu ngonang tatangga, nah euy teh syukuran. Manusia pada umumnya nyangka syukuran teh mere tumpeng. Syukuran mah sanes mere tumpeng, ngan mere tumpeng ngarupikeun bagian integral tina pelaksanaan syukur. Tas syukur nu ukuran pondokna teh ucapkeun alhamdulillah. Bisi rada santri meusan dipanjangan ge teu suas-suos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Agiringkeun putra ibu garwa bapak jeung caroge ibu giringkeun sina jaldi jalmi nu pinter syukur. Sabab moal aya nu diajenan ku Allah dunya jeung akhirat iwal ti manusia nu pinter syukur ka Allah Rabbul Alamin. Ari ukuran panjang nama ibu abot pisan syukuran teh. Syukuran dina ukuran panjang mah kudu ngartos heula kana hartina. Sumuhun da abdi ge nyaho hartina mah narimakeun. Na kudu kumaha ngalaksanakeunana tu marima kana kangeunahan pamere ti Allah teh. Mangadangkeun jelema nu pinter syukur nurutkeun syariat Islam mah jelema nu pinter ngagunakeun nikmat pamere Allah bari eta nikmat teh di mana digunakeunana salilana tara carekeun nu merekna nu kitu syukur ngaranna. Sok nikmat digunakeun lain carekeun Allah nu kitu syukur. Lamun teu syukur kufur ngaranna, nu kumari nu kufur pinter menta tapi di mana dibere salilana pisebeleun nu merekna kufur ngaranna. Sumun naon anu kedah disyukuran ku abdi teh tangtos bae nikmat nu kedah disyukuran. Naon ari nikmat teh moal kaetang loba teuing. Na ulah diitung nikmat pamere ti Allah teh wajib diitung sabab jelema nu tara ngitung kana pamere ti batur tara daek tu marima. Itung nikmat pamere ti batur teh beh dituna ti Allah beh dieuna ti manusia. Itung sadayana tapi lamun teu kaitung ulah benu dan nikmat ti Allah teh moal kaitung. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Beak umur ngitung nikmat pamere Allah tapi wajib diitung. Itung pamere ti caroge, itung pamere ti garwa, itung ajen ti tatangga, itung ajen ti baraya. Samampuhna lamun diitung kakara engke bakal ngarti kana panghormatan ti batur di mana geus ngarti kakara hayang tumarima ka batur. Ta ieu kagungan bumi nikmat. Nikmat ti Allah ieu. Kabeh ge kanikmatan mah ti Allah tapi dibikeun ku Allah teh aya nu langsung, aya nu teu langsung. Kanikmatan anu langsung dibikeun ku Allah nikmat iman, nikmat Islam. Malah salaresna mah moal aya panggede-gedena nikmat di alam dunia iwal ti nikmat iman jeung nikmat Islam. Urang mah pan asap leutik boga iman boga Islam. Pang ageng-agengna nikmat iman nikmat Islam. Langsung ti Allah. Nah make disebat nikmat panggede-gedena sebab moal aya musibat nu panggede-gedena iwal ti musibat coplok iman coplok Islam. Naudzubillahi min dzalik. Urang menyangka kanikmatan teh boga kongkorong boga bumi eta ge nikmat alit. Urang menyangka musibat gede teh gering jeung maot leutik tah mah. Maot anu sakitu nyerina disebut musibat leutik sabab musibat panggede-gedena leupas iman leupas Islam. Atuh nikmat ge nikmat iman nikmat Islam. Nu kadua kanikmatan teh nu teu langsung ti Allah keneh dibikeunna mah tapi ngalangkungan karya jelema. Ibu kagungan nikmat kang kalung ti Allah ngan ngaliwatan kanyaah salaki. Tah awewe nu pinter syukur mah di mana boga kongkorong menang jerih payah salaki teh kongkorong dipake keur ngahargaan salaki supaya salaki jadi bungaheun. Init-initan bareng jeung salaki balik init-initan kang kalung disimpen dina tempat anu aman bari boga niat sugan we isuk ning geto aya imah sewaeun atawa sawah gadeun pan teu jauh lautna atawa mayar SPP pan teu jauh lautna tinggal ngajual kongkorong teh supaya rezeki teu beak sekaligus. Tanu kitu ngaranna istri pinter syukur sabab ngagunakeun nikmat kongkorong pamere ti Allah nu ngaliwatan kanyaah salakina cocok jeung kahayang salakina.
syukur gitu. Lamun teu syukur kufur, kumari nu kufur. Usum menta kongkorong tepi ka garo singsat. Di mana geus dibere usum ka cai tinggalin di WC. Terus engke amek-amekan malah pembantu dituding. Ta eta awewe teh kaasup awewe pinter kufur. Karena nikmat kongkorong pamereti Allah nu ngaliwatan kanya salakina. Malah leuwih jauh mah girig ka jalan raya teu bebeja-bebeja acan ka salaki digadekeun. Eta awewe teh awewe pinter kufur sabab menyalahgunakeun nikmat ti Allah teu cocok jeung kahayang Allah. Ta ieu bumi ieu nikmat ieu kagungan bumi. Aduh, iraha sim kuring da boga imah segede kieu nya. Kawasna mal kuat. Lain mal kuat nyeuna, ari geus teu kuat mawana. Mang Haji Mahmud mah kuateun mawana masjid ngajengleng 70 juta. Doakeun muga-muga sing loba di rezekina bari teu poho ka Allah. Imah nikmat. Urang mah da atuh paling ngalaksanakeun syukur teh miara jeung ngamumule teh di mana imah karek anggeus. Ditatap diusap budak asup ge teu kukumah. Ujang sia. Kade kukumah teh lagi menang anjuk can punah. Ramat lancah di sapuan saminggu mah 2 minggu komo ayeuna mah pan modern di dayeuh teh malah ngarayap tepi ka desa ayeuna mah di bumi teh usum karpet pan nya ari bumina sisi jalan kieu mah mojeuna turun mobil unggah mobil pan karpet teh jeblog ari imahna di pelebah pakidulang sisi sawah komo jeung ngaliwatan galeng segala rupa di imah dipasang karpet tepan boro-boro batur da manehna ge tara nincak tempohon panon we ditatap diusap budak kade sia ulah ngaliwat kadinya mahal teh 8.000 keun keur panon we maksudna mah hayang syukur ngamumule nikmat cocok jeung kahayang nu merekna jo saya mah nyamperkeun tatangga gapiak sono nuhun sumping mangga damang bari ngasongkeun leungeun sasalaman panon mah teu nempo kana panon saya mah sukuna bisi sapatu teu dilaan. Komo ari boga kursi weteuh mah nu meunang meuli can kabayar kabeh teh entong disebut nganjuk mangewa pasangkeun kursi di ruangan hareup da manehna ge tara diuk malah di mana datang semah lilating teh ditempo we bujurna sieun legok kursi kitu 3 rebo we kursi jadi penghuni imah urang boro-boro dimumule malah ngadon dahar didinya budak kiih didinya hulu pedak pabalatak didinya hanyir pahili jeung WC kursina teh sanu kitu ngaranna istri pinter kufur karena nikmat kursi jeung karpet pamere ti Allah nu ngaliwatan dug hulupet nyawa salakina sabab ngagunakeun eta nikmat teu cocok jeung kahayang salakina keun engke kufurna mah urang bahas lain kesempatan syukurna we heula ayeuna mah putra ibu zaman kiwari beda jeung zaman simkuring keur sakola baheula. Da sakola teh ka tongoh teh ka Unpad teh atuh da make sepeda baheula mah mahasiswa teh. Pan putra ibu ayeuna mah di SMP ge geus hayang kana motor. Keun da rezekina loba ngan eta we budakna loba nu kufur nikmat. Motor menang dug hulu pek nyawa indungna teh lain dipake ngala ilmu cocok jeung kahayang nu mere motor lain. Kalah ka dipake ngojek pi pamajikaneun. Ta eta budak teh kaasup budak nu pinter kufur karena nikmat motor pamereti Allah nu ngaliwatan kanyaah indung bapana sabab ngagunakeun motor teu cocok jeung kahayang indung bapana. Jadi mana horeng ngalaksanakeun syukur teh geuningan sagala kanikmatan pamereti Allah digunakeun sing cocok jeung kahayang Allah. Urang kagungan bumi gunakeun ieu bumi sing cocok jeung kahayang Allah ayeuna dianggo ngaji nikmat kagungan garwa pingpin didik garwana sing cocok jeung kahayang Allah nu mere garwa nikmat kagungan caroge ladenan samampuhna caroge sing cocok jeung kahayang Allah nu mere caroge nikmat kagungan putra didik jeung pingpin putrana sing cocok jeung kahayang nu mere putra nikmat kagungan agama mumule agamana laksanakeun panitahna sing cocok jeung kahayang nu nurunkeun agama nikmat kagungan negeri nu merdeka jadi bangsa anu jemar eusian ieu kemerdekaan wangun ieu negeri sing cocok jeung kahayang nu mere kemerdekaan Allah Subhanahu wa taala. Aduh malka hitung nikmat ibu tinggal lian we kunyalira dina Al-Qur'an surat Ar-Rahman
tapi ka dibenteskeun, tapi ka dijejeleh jelema ku Allah. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Allah nu Maha Rahman teh nu geus ngajarkeun Al-Qur'an ka jelema. Siga kumaha lamun umat Islam teu dibere Qur'an, umumna umat manusia siga kumaha kalangsungna. Meureun kawin sagaprukna, dahareun saamna. 'Allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan. Panjang surat Ar-Rahman. Tungtungna tepi ka dijejeleh ku Allah. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Nikmat kami nu mana nu rek dibohongkeun teh? Kabeh ge rahmati kami, kabeh oge. Kabeh ge rahmati kami. Lain jasa anjeun ti kami. Pangapunten Ibu. Dina Quran dijelaskeun ngaleut urang kampung ka Kangjeng Nabi beat ngucapkeun syahadat. Sabada manehna asup Islam tepi ka nepak dada. Rumasa yen manehna boga jasa keur Kangjeng Nabi dina raraga ngamajukeun Islam. Kontan turun ayat ti Pangeran Panegor bejakeun Muhammad ka si eta. Lain manehna nu boga jasa tapi Allah nu boga jasa. Da moal ngucapkeun syahadat manehna lamun Allah teu mimpin keimanan. Da ayeuna ieu nya lahiriahna masih gampang haji nu kawan jasa ngayakeun pangajian. Mun dibandingkeun jeung nikmat ti Allah gede nu ti Allah, damal daek ngayakeun pangajian lamun imanna dicoplokeun ku Allah. Dikanelan ku Allah imanna. Urang lamun narima zakat ti batur mani papoyong padana ge setengah sujud pan nganuhunkeunana. Nuhun alhamdulillah mah teu hayangeun ka Allah. Gede jasa ti Allah tinimbang ti jelema nu mere zakat, damal ngaluarkeun zakat lamun imanna dicabut ku Allah. Tapi kan dijelaskan ku Kangjeng Nabi. Jibril nerangkeun ka kami, jelema nu beak umur 500 tahun ibadah hungkul ka Allah, tapi kami misahkeun diri ti balarea. Ibadah anteng-antengan 500 tahun. Akhirna tepi ka maut Allah ridho ditempatkeun eta jelema dina surgana. Jelema nu ibadah teh nanya, ibadah abdi nu mana Gusti? Ieu surga teh nah ladang tina abdi sujud 500 tahun teh ya. Lain cek Allah, bejakeun malaikat lain. Amal anjeun kajeun gunung berat nyuhuna, ladang amal anjeun di alam dunia can puguh kabeuli surga nu mahal siga kieu. Ieu makanya hati kami we nikmat kami nu perlu jeung wajib ditarima ku maneh. Agung nikmat Allah. Catet we ku ibu jeung ku hadirin. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Nikmat Allah nu mana nu rek dibohongkeun ku anjeun jeung nu teu karasa ku anjeun. Da sadayana oge ngarasa ngan pedah loba nu teu rumasa. Jadi pengertian nu munggaran dina urayan simkuring ieu syukuran teh keur jelema nu kaya jeung nu miskin. Kulantaran nu kaya jeung nu miskin wajib syukur atuh kacida teu kaharti ku akalna lamun syukuran teh mere dahareun watir teuing jelema miskin moal bisa syukur lamun syukuran terbatas kana mere dahareun. Sanes gunakeun nikmat ti Allah. Nikmat hirup gunakeun hirupna sing cocok jeung kahayang nu mere hirup. Nikmat jagjag gunakeun jagjagna sing cocok jeung kahayang nu mere jagjag. Lamun kitu Allah janji la azidannakum, ditambah ku kami nikmatna. Hadirin kaum muslimin anu mulia, wangsul we kana nikmat. Naon tadi teh nu panggede-gedena teh nikmat iman, nikmat Islam, nikmat boga agama nu mulia, nikmat boga Quran. Akibat keimanan jeung kaislaman urang tepi kaboga nikmat daek ibadah ku maula ka Allah Rabbul Alamin. Dina raraga ieu ibadah, dina raraga narimakeun nikmat pamere ti Allah, Allah maparin larangan-larangan jeung batasan-batasan dina Al-Qur'an. Wala tatafarraqu fi. Cek Allah teh. Mangkade anjeun ulah rek nyieun pacengkadan di bumi nu kami. Sanajan dina raraga ngalaksanakeun ibadah ka kami, mangkade wala tatafarraqu fi. Ulah rek paburantak, ulah rek paberencai. Ari paburantak jeung paberencai tegasna paseha eta teh geus watek jelema padahal Allah nyarek kana watekna. Malah simkuring maca dina surat kabar kapungkur di negeri Belanda pernah diayakeun saembara keur ka sajagat. Dina eta saembara disebutkeun rek tepi ka iraha eureuna perang di alam dunia, rek tepi ka iraha eureuna paseha di antara manusia. Di antara jawaban anu bener ti sakuliah jagat ngan hiji. Naon jawabanana? Perang teh
bakal eureun lamun alam dunya geus dieusian ku jelema saurang. Sapanjang ieu alam dunya dieusian ku jelema leuwih ti saurang, pasea moal daekeun eureun. Wa qulna bitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Watak manusia pasea teh keur ka umat Islam kuno maha suci dibere beja mangka de anjeun dina mecahkeun sagala rupa masalah hirup di alam dunya khususna dina patali jeung masalah ibadah ka kami ulah rek paburantak jeung ulah rek patojaiyah tadi diamanatkeun pan ku pamarentah mangka de kerukunan intern umat Islam kerukunan ekstern keluar umat Islam antar umat beragama simpuring mual panjang-panjang nyaritakeun kerukunan keluar tapi kewajiban simpuring nyaritakeun kerukunan kajero dina raraga ngalaksanakeun nikmat pamerti Allah. Nah kumaha tu Pak Ghazali ari paburantak wae aya wae bedana bakal jadi pacengkadan beda pasti aya tapi diamanatkeun ku Allah jeung ku Rasulna ulah ngakibatkeun jeung ngabalukarkeun pacengkadan ulah malah Kangjeng Nabi tepi kada dawuh pan ikhtilaf di antara umat kami umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta teh rahmat tinggal ibu ka dieu Bu rahmat teh tuang sendok jadi kulit jadi daging jadi tulang jadi sungsum eta teh rahmat tuang saboboko jadi penyakit eta teh laknat imah segede pereup sehat bari ibadah rahmat imah segede alun-alun nukang nongong ka Allah laknat tah ceuk Kangjeng Nabi ikhtilaf di antara umat Islam teh rahmat ari ikhtilaf teh beda paham saha nu beda paham teh Pak Ghazali nu boga paham da orok mah teu boga paham saha ari nu boga paham dina agama nu boga ilmu agama ulama ngaranna tah nu bareda paham teh lain nu bodoh nu palinter nyaeta di antara ulama jeung ulama ulah kaget bakal timbul beda paham ngan eta beda paham ulah embung pasti jadi rahmat sakali deui ulah hayang beda paham tapi ulah embung beda paham lamun hayang beda paham eta jelema teu ecreug embung bersatu di alam dunya lamun embung beda paham nolak kana kenyataan sabab di dunya teu bisa leupas tina beda paham tapi di mana timbul beda paham ceuk Nabi omat ulah jadi laknat tapi kudu jadi rahmat malah Nabi negaskeun eta teh rahmat kaum muslimin anu mulya ari nu karaos ku urang ka tukang-tukang ayeuna mah moga-moga geus teu aya jeung ka hareup mah moga-moga sing ledis moga-moga anu karaos ku urang nu geus beda paham teh sigana bet ngarupakeun laknatnya ku beda paham masjid teu ka jadi kosong ku beda paham pengeras suara tapi kabegede-gede di antara masjid jeung masjid ngarah katorekan ku beda paham tapi ka teu pati beres mitoha jeung minantu ku beda paham tapi ka sing jarorowok silih siniran jeung silih carekan laknat sama kabeh ge da ceuk Kangjeng Nabi mah rahmat cing kira-kira nah salah Nabi atawa salah urang ceuk Nabi rahmat ari nu karasa laknat salah dalil salah urang nya salah urang beureunya model cek dalil aki-aki karuhun urang ngadalil ieu buah kaweni teh nya amis nya seungit ari ambet bau peda cing salah dalil salah kaweni atau salah urang dalil teh salah kaweni teh salah kesalahan pasti aya di nu ngarasakeun tapi salah pahamna jelema teu saeutik dumeh cek dalil kaweni nya amis nya seungit ari ambet bau peda teu saeutik jelema nu ngababad tangkal buah babad sia tuman buah teh ina mbet sosobatan jeung asin pan kitu malah teh saeutik jelema nu ngaput bibir akina nu ngadalil tadi goreng patut aki ngadalil majar buah teh nya amisnya seungit ari pek bau peda urang kaput bibir si ngadalil nu salah deui pan kitu kaliru di mana papangih jeung kaweni nu bau peda pariksa sakurang-kurangna 3 unsur hiji kudu dipariksa leungeunna bisi leungeunna budug sabab leungeun nu budug dipake mesek buah nu seungit ya bakal tepak nanah kana buahna akhirna bakal hanyir persis seperti asin naon ta leungeun teh tah
Pariksa hatena bisi teu ikhlas, bisi teu soleh mecahkeun masalahna. Bisi lain karena Allah. Bersih pagojali leungeunna mah, soleh hatena mah, bersih leungeunna mah. Nah atuh kaweni bau pedak. Soleh hatena mah, nah atuh ikhtilaf teu ka jadi laknat. Pariksa deui, naon tah? Pesokna. Bisi pesok nu dipake mesek buah teh urut ngeureut tarasi. Naon tah pesokna teh? Akalna, pariksa ilmuna, bisi nu mecahkeun masalah agama teh, bisi musyawarahna teh teu sampurna kanyahona. Piraku jelema bodoh kudu diskusi, pan silih gegel meureun ka dituna. Pariksa pesokna, pariksa kanyahona. Bersih pesokna mah, nah atuh beu pedak. Pinter ilmuna mah, nah atuh mecahkeun masalah agama kudu jadi ceksok. Nu katilu mah pariksa kumisna, bisi aya cucuk pedak nyangsang dina kumis. Pariksa alam sekitarna, bisi aya keneh jelema nu can resepeun kana nanjeurna agama Allah. Da ikhtilaf mah rahmat, da kaweni mah nya amis nya seungit. Lamun aya kaweni bau pedak, pariksa tilu unsur sakurang-kurangna. Widian simkuring kanggo ngabuktikeun hiji bukti. Pancek budak ayeuna mah ngaji di dayeuh mah kudu ilmiah, kudu aya buktina. Mana pagojali buktina jadi rahmat teh, tawidian ku simkuring dek didongengkeun urang ngadongeng we ieu mah. Ngan ngadongengna lain dongeng teu pupuh, dongeng nu gumantung kana hadis. Sok dangukeun. Dua jelema ibu di Mekah harita. Wallahu a'lam ya dongeng ya mah. Dua jelema di Mekah pasea salaki jeung pamajikan. Gini aya ti ditu nya pasea teh nya. Atuh maklum urang Mekah teh ada kana sumpah teh urang Mekah mah amis. Saeutik-saeutik sumpah kan. Kamari simkuring di Mekah ngajak dahar ka urang Mekah teh ka dieu urang dalahar. Wallahil azim halas kitu. Demi Allah geus cing atuh ari ngimut geus mah tong di demi Allahan ya. Cara urang babatannya di dia pan ari meuli tarasi ditawar kangkung ku batur teh sabaraha teh mang 150 perak we mang demi Allah ting den meserna ge can kenging 80 padahal 30. Tok ieu pasea salaki jeung pamajikan. Beledug we carogena teh sumpah ibu. Wallahi la ujami'uki ala hin. Kitu pokna teh. Demi Allah kami moal euneuk-euneukan jeung maneh kitu ka pamajikanana teh. Atuh ceuk pamajikanana mangsa bodoh teh teuing kumaha karep anjeun ngan kami rek nanya sabaraha poe moal campur jeung kami teh. Alahin huleng we duanana. Naon ari alahin teh? Panjang hartina, bisa jadi seketika, bisa jadi saminggu, bisa jadi sapoe, bisa jadi satahun, bisa jadi saumur hirup. Tam model kieu ya ayeuna di urang ini ke pasar baru iraha dahim ayeuna bisa ayeuna panjang relatif cek budak ayeuna mah alahin cek pamajikanana tuh bae pisah mangkani geus sumpah mah teu meunang campur jeung pamajikan kade bisi ibu sumpah demi Allah mal dibikeun ulah dibikeun kade bahaya tah misah. Boro-boro tahun hiji tahun dua can saminggu-minggu acan ibu geus ngorondang salakina. Meureun monoyot budak kahanap, meureun tual toel ka garwana. Memang pamajikan hukumna mah ngan teu beunang di deukeutan sabab geus dihalangan ku sumpah. Sapanjang sumpahnya encan didefinir ku hukum. Ceuk pamajikanana, bapana, ulah dedeuketan kitu pan anjeun teh geus sumpah. Mangkani sumpah anjeun teu puguh alahin ceuk anjeun. Ai heueuh kumaha teu indungna? Ari sahin sakumaha bapana? Teuing atuh. Ceuk pamajikanana. Urang teh da modal teh ukur iman wungkul da ilmu mah teu pati boga. Cing tanyakeun ka Kangjeng Nabi, ari hin teh sakumaha sahin teh? Ceuk salakina, era indungna nu kieu patut ditanyakeun ka Rasul. Ari geus, kami mah dek ini teh ka sahabatna da sahabatna ge teh eleh pinter. Gubrak we ka Sidina Abu Bakar. Amirul Mukminin pun emang teh kalepasan sumpah ka pun bojo. Ceuk emang teh alahin. Wallahi moal campur jeung pun bojo alahin. Ari ayeuna pun bojo maksa bari emang butuh. Ari sahin teh sakumaha? Kumaha ceuk Sidina Abu Bakar? Anu kapanggih ku kami mah sahin mah saumur hirup.
Aduh. Kumaha tuh ngajengak dirinya mah. Gusti titirah ngadon kanceuh ieu mah. Rek ngalawan ilmu teu boga. Da bodoh. Rek teu nurut iman kana lo. Untungnya aya keneh imannya. Leos we balik di jalan inget ceuk pikirna da sahabat nu pinter teh lain hiji ya. Aing mah dek nanyakeun ari lila-lila teh kitu mah seumur hirup. Kabina-bina tah mah. Sugan aya kamurahan dek nanya ka sahabat nu hiji deui, gubrag we ka sina Umar bin Khattab. Awas ya rahmat ya. Amirul Mukminin pun emang teh wangsul ti tuang raka naroskeun ari sahin sakumaha. Menjadi sabab pun emang sumpah kapun bojo, ayeuna pun bojo perlu emang ge hoyong. Ari sahin sakumaha dauhan tuang rama Abu Bakar Siddiq saumur hirup cing manawi Amirul Mukminin tiasa maparin fatwa kapun emang nu bakal nguntungkeun dunya akhirat. Di akhirat emang ulah cilaka, di dunya emang bisa tenang jeung tentrem di imah tangga. Kumaha ceuk sirina Umar bin Khattab? Kali hirup sahin manu kapangiku kami mah lain saumur hirup 40 tahun. Ta ayeuna mah eueuh we hayangna teh ka pamajikan teh. Naon nu aya bingung. Nah bet barareda ikhtilaf tangarana. Cek Abu Bakar saumur hirup, cek Umar bin Khattab mah 40 tahun. Nah bet barareda ongkoh duanana mitoha Rasul. Ongkoh duanana sahabat utama disebut nage Khulafaur Rasyidin. Duanana tina Quran, duanana tina hadis. Nah ngahartikeun hin-hin bae. Mani beda, bingung gak sih mang? Untung sekali deui untung aya imanan. Dalam menjelema ayeuna piraku teu pindah agama nampun kitu. Iman ipis ilmu teu aya kan piraku. Korejat deui dina atina kagok si aing mah dek datang ka sahabat nomor 3 penasaran, gobrag ka Sirina Utsman. Kumaha ceuk Sirina Utsman? Kaliru sahin mah lain saumur hirup lain 40 tahun, sataun. Tah, lumayan ya mah. Hitung-hitungnya bakal Palembang we setahun mah. Lain atoh kalah leuwih bingung. Tungtungna gobrag ka sahabat mepang tungtungna Amirul Mukminin ari sahin sakumaha. Bet manya ngabingungkeun teuing nu bodoh. Cek ieu saumur hirup, cek ieu 40 tahun, cek ieu sataun. Cing ulah ngalieurkeun teuing pan kabeh ge sumberna tina Quran jeung tina hadis. Nah sakabina-bina teuing abong kanu bodoh. Kumaha ceuk Sayyidina Ali? Kaliru kabeh ge sahin manu kapangiku kami mah sapoe sapeuting. Molotot sama padona ge. Ceuk pikirna da aing teh pasehat teh geus aya saminggu na ieu teh. Ari sapoe sapeuting mah piraku atuh kariprung we meureunnan. Lain atoh ibu. Ngahuleng. Susah, bingung. Cek pikirna nah bet barareda kieu untung iman kana. Dalam menjelema ayeuna mah ibu leos ka dieu cek ajengan ieu taraweh teh 11 lain taraweh ari teh 11 mah cek ajengan ieu eta mah nu 11 mah lain taraweh qiyam Ramadan da taraweh mah 22 leos tepi ka Mekah kabeneran ini ka Mekah nalila lalajo di Masjidil Haram 28 leos ka Madinah 36 cek nu ipis iman bari ilmu teu boga teh nah bet barareda siga kieu tini mang kitu mah aing mah kajeun teu taraweh we sakalian. Loba jelema nu teu taraweh teh kaosna mah tidinya meureun nya alasanna sawar kita. Akhirna mah gubrag ka Kangjeng Nabi ceurik dipanggil ku Rasul kabeh. Abu Bakar anjeun mere fatwa ka si Mang. Laras eta make jeung nangtukeun sahin saumur hirup eta teh aya keteranganana boh tina Quran, boh tina omongan kami. Abdi gambaran ya Rasulullah. Tara maparin fatwa ka jelema iwal ti nyalindung kana Quran sareng dawuh gamparan. Abu Bakar teh mertua Kangjeng Nabi ibu, tapi ka Kangjeng Nabi teh tara nyebut jenengan. Komo jeung ujang-ujangan mah tara. Ya Rasulullah. Rasulullah nyebut teh sopan. Boro-boro Abu Bakar pan Siti Aisyah ge kacaroge teu nyebut engkang. Ya Rasulullah. Siti Fatimah ka bapana tara nyebut abah. Ya Rasulullah. Nyebutna teh. Tapi kade tong diturutan ku ibu bisi salaki jadi kopral. Ya kopral. Ulah. Ulah tamang goreng. Aya keteranganana Abu Bakar.
boh dina Quran, boh dina omongan kami. Seueur. Kapendak jisim abdi dina Quran di antawisna. Wa qulna bitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Dina surat Yasin ge ngajepat Gusti illa rahmatan minna wa mata'an ilahin. Panhin di dinya mah Gusti saumur hirup. Kumaha Kangjeng Nabi? Sodakta, bener. Tahu waktu Sayyidina Abu Bakar dibenerkeun eueulegegan ka luhur? Henteu. Waktu Abu Bakar dibenerkeun Sayyidina Ali jeung Umar jeung Utsman bebeleheman siga doma eleh diadu, henteu sabodo da aing ge make ilmu. Bareng gubrag teh ka Sayyidina Umar geuning Abu Bakar mah aya keteranganana, ari anjeun aya keteranganana, sami bae jisim abdi ge sapertos pun lanceuk. Aya dina Quran atau dina hadis nu nyebutkeun sahin 40 tahun. Kan tenan Gusti. Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Pan gambaran diutus jadi rasul teh yuswa 40 tahun, hin didinya mah 40 tahun ya Rasulullah. Kumacak Nabi, sodakta, benar. Dua tanya. Anak gubrag teh kasih Utsman. Utsman teh geuning batur mah boga dalil ari maneh meuninggal gejlok sataun. Aya keteranganana sami jisim abdi ge. Aya dina Quran yang sahin tahun. Seueur Gusti di antawisna tukti ukulaha kullahin. Kapan panen masa tahun sekali, hin didinya masa tahun Gusti. Sodakta, benar. Gubrag ka Sayyidina Ali maneh masuk pikageteun jelema bodoh. Usum batur bala Quran satamatan maneh mah maca kulhu 3 kali. Batur paling ngegejlok tina saumur hirup 40 tahun jeung satahun ari maneh 24 jam. Nah eta teh aya dalilna, aya ilmuna Ali. Kumacak Sayyidina Ali, pandau gambaran gudang ilmu abdi koncina. Kan tenan we Gusti. Aya sahin menyebutkeun sapoe sapeting. Seueur Gusti di antawisna kapendak jisim abdi dina Quran. Pasubhanallah, haina tumsuna wa haina tusbihun. Kapan salat 5 waktu teh sapoe sapeting Gusti. Hin didinya mah sapoe sapeting. Jawanya nu palalinter teh ka kitu. Boka tingku bunga Kangjeng Nabi tepi ka muji kontan harita. Ashabi kan nujum. Sahabat kami nu kotopelo. Kabeh ge lir ibarat bentang di angkasa, caang keur dirina bari bisa nyaangan keur batur. Suka ati kami boga sahabat palinter kieu. Muji ka sahabat boka tingku bunga palalinter boga dalil kabeh. Ari garewek teh si Emang. Ya Rasulullah kapan itu persoalan teh nu Emang. Bet kalah muji sahabatna itu pun bojo ngantosan. Kudu kumaha sabaraha atuh mang teh bet kabeh bener. Kumacak Nabi ihtadaitum riweuh-riweuh teuing atuh da mang pan ilmuna ge mani saat siga kitu nu aya teh ukur iman wungkul tuturkeun we jelema nu ngarti. Sugan bisi ka dieu rada hayang hawara meusan geuning ceuk ali mah sapoe sapeting tah gerak rung we tuh ka ditu. Dabongan salah emang sorangan tuh bisa ngabengku bibir make jeung gebrok sumpahkan barang halal. Nu kitu ngaranna rahmat teh jadi pasea, jadi ilmu we teu bika kiwari. Moal doraka mun hiji deui. Dongeng kene igengan gumantung kana hadis disebut dongeng kudu mesim kuring narjamahkeunana bebas ngarah ka hartos ku nini-nini jeung aki-aki. Ini dua pemuda zaman Nabi ya, da aya ikhtilaf mah zaman Nabi ge ngan cepat diatasi. Ini ke gunung di Mekah teh atuh. Jarong-jarong acan. Tepi ka tengah gunung datang waktu salat, cek nu saurang, "Kang, waktu salat datang." Akang ge lain poho nganu jadi masalah kumaha wuduna. Kubacek seorang deui, akang mah bodoh kos teu ngaji we di Kangjeng Nabi. Pan ari eueuh cai mah cek Nabi tayamum. Atuh kedepruk we tayamum. Cong we salat duanana berjamaah. Likum beres salat, leos balik go copok cai. Kang geuning eta cai, kumaha cek nu saurang? Bah, lain salah urang salah cai we teh nemongan ti tadi. Atuh Kang kumaha waktu aya cai nyampeurkeun kumaha atuh yuk urang wudu deui, urang salat deui. Kumaha cek nu saurang? Akang mah moal wudu deui, moal salat deui sabab Nabi teu kungsi nitah kitu. Sunggan cek Nabi di mana maneh geus tayamum terus salat, di mana waktu aya keneh terus cai aya, omat kudu digantian ku wudu jeung ku tayamum deui ku wudu jeung ku salat deui. Teu nitah kitu Nabi, moal akang moal ngalakukeun nu teu dititah ku Nabi. Kumaha cek nu adina?
kuring mah rek wudu deui rek salat deui nyaah waktu aya cai nyamperkeun atuh ulah benu kuring mah rek wudu deui rek salat deui sabab nabi teu nyarek ulah kitu kahartos henteu ikhtilaf ngaranna beda paham nu beda teh atuh nu saurang mah kedepruk wudu cong salat nu saurang mah ngajengjen we tapi dua nana ge ari atina mah dugdeg ibu bener gitu ya teh gitu nya da ijtihad doni ari ijtihad teh kira-kira ngan kira-kira make ilmu piraku jelema bodoh kudu bisa nyieun kira-kira kira-kira nu bodoh mah teu nyalindung kana ilmu tah nu teu wudu deui nu teu salat deui teh rumpat ka Rasulullah ngalaporkeun eta kejadian ya Rasulullah kieu-kieu kajantenanana atuh abdi mah geus tayamum salat teu wudu deui teu salat deui pun adi mah wudu deui salat deui kumaha Rasul kalakuan abdi teh eta teh leres henteu kumaha cek Nabi sunnati eta pisan kalakuan kami teh kitu nu teu wudu deui nu teu salat deui cukup da ku tayamum ya jadi lain nulak cangkeng dina tak-tak sama ka adina nurus tunjung siada bener mah tara dua hiji akang teh tas ti Rasul nu teu wudu deui nu teu salat deui teh cek Rasul eta teh sunat kami lamun akang aya dina sunat Rasul meureun maneh mah aya dina sunat setan lamun akang geus bener maneh bagian salahna mata ulah nyanyahoan ge nurus tunjung kitu meureun nurus tunjung saya pipados eta mah ngomongna kitu ceurik we tanu ieu mah lumpat deui ke Kangjeng Nabi lain dek ngadu ieu mah dek minta ampun ya Rasulullah geuning ayeuna bener teh geus beunang kupun lanceuk nu teu wudu deui nu teu salat deui atuh meureun abdi bagian salahna rumaos we Gusti abdi mah wudu deui salat deui teh cek emutan we naon salahna atuh cai nyamperkeun waktu aya keneh nu jadi sabab mah bongan Rasul bari eta teu kungsi nyarek mun nyarek mah ka abdi di mana geus tayamum omat sia ulah wudu deui mun kitu mah lumeh Rasul teh nyarek atuh abdi nyieun pikiran ari ayeuna benerna geus pun lanceuk meureun abdi bagian salah kumaha cek Nabi antum ajroni keur sia mah dua buruhna ge ti pangeran cacak teu dititah gablek pikir kartos henteu aya ku gindingnya hasil ijtihad teh di mana bener pan dua ganjaranana di mana salah ge tetep diburuhan nu kitu rahmat ngaranna tah urang gaduh kanikmatan nikmat kagungan putra nikmat kagungan garwa nikmat kagungan usaha nikmat kagungan agama nu mulya Al-Qur'anul Karim sumberna jeung hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gunakeun eta Quran teh sing cocok jeung kahayang nu mere Quran Allah Subhanahu wa taala gunakeun hadis sing cocok jeung kahayang nu mere hadis nu kitu syukur ngaranna tadi nararaga ngalaksanakeun syukur ngadeuketan Quran jeung sosonoan jeung hadis teh mangka de pikiran pasti beda tapi ku perbedaan pikiran ulah nimbulkeun tepi ka ruksakna agama tepi ka saatna masjid tepi ka silih carekan tepi ka silih penelengan tungtung nama seueuputu urang teu kagiringkeun kana agama deungeun-deungeun nu can nyahoeun kana Islam tungtung nama teu kabitaeun ku Islam naudzubillah min dzalik kapayuneun kaum muslimin anu mulya sasangem simkuring sajam persis dari lembet getos ngaharewas tadi tong lila teuing pagojali ngaji na sajam we cukup da malah aya kaum ibu anu parantos ti jam 7 bejana di desa salik teh watir bapakna di ditu ngadagoan kawasna urang cekapkeun sakitu bae kapayeuneun hadirin kaum muslimin muga-muga aya manfaatna sasangem simkuring anu benerna eta teh tina agama nu kaliruna mah tina kakaliruan simkuring sorangan we muga-muga Allah ngahampura ieu bumi muga-muga jadi saksi dina poe kiamat dipake nyebarkeun agama Allah Subhanahu wa taala insyaallah jadi saksi wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun nu dituang jadi saksi omongan simkuring jadi saksi ari geus teuing dihisab dina poe kiamat lamun omongan simkuring salah kusabab kitu urang babarengan nyuhunkeun pangampura ka Allah Rabbul Alamin subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka la ilaha illa anta rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta ya Allah ya Rabbana paparin kakiatan abdi Gusti dina nanjeurkeun agama Gusti teu berat abdi Gusti mun pun anak sareng keturunan jisim abdi sadaya kaluar tina agama Gusti hidayah anu parantos dikucurkeun ku Allah Rabbul Alamin ka jisim abdi sareng kapun anak muga-muga henteu dicabut deui ku nu Maha Suci
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kaum muslimin muslimat urang sareng jeung simkuring ngadua. Sugan we hiji mah aya nu didangu ku Allah doana. Mangga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahbis man zalamani wa aghlib man ghalabani minal jinni wal insi wasyayatin. Kataballah la aghlibanna ana wa rasuli innallaha qawiyyun